ngahaturkeun seunuhun di atas nami jemaah sadayana anu sakitu cerah dan menggembirakan, walaupun dengan belum bukti seutuhnya. Itu angin segar yang membawa berita gembira, khususnya keluarga besar Al-Hidayah, umumnya keluarga besar Al-Jami'ul Mughni. Barangkali berita gembira yang kedua kami khususkan kepada Wakil Bupati Kabupaten Tasikmalaya wal sareng kahormatan disanggakeun ka anjeunna. Apa yang dia katakan, yang penting hati orang bahagia mendengarkannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizzul ghafur. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Puji syukur hak Allah, salawat wa salam mugi aduhkeun ka panutan urang sadaya habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-mukarramun, para alim ulama, wabil khusus guru-guru urang sadayana, pangarsa abah kali garwana mahaji Kang Haji Yayat kali kulawargi nusanes Kang Ishak, punten untuk kasebat sadayana kusimpiring dihormat, mudah-mudahan sadayana ku Allah dimuliakeun. Sobat saperjuangan Kang Haji Oleh Soleh, pimpinan DPRD Provinsi Jawa Barat. Pami di DPRD mah rai kelas eta teh. Abdi 2004, anjeunna 2008. Mung nalaktak nerekel langsung pimpinan di Jawa Barat. Sim kuring ngelehan wih kalemur. Bagian jadi pengurus di Kabupaten Tasikmalaya. Anjeunana alumni Al-Mukarromah tahun 88. Sareng pun bapa mata keureuy teh sanes sareng batur teh. Sareng alumni pun bapa. Nu hadir tokoh masyarakat ieu teh seueur waktosna pendek. Sayakum kusim kuring dihormat, mudah-mudahan sadayana ku Allah dimuliakeun. Astagfirullah Rabbal baraya, astagfirullah minal khotoya, astagfirullah Rabbal baraya, astagfirullah minal khotoya. Rabbi jidni ilman nafi'a wa wafiqni
amalan makbula wa wahabli rizqan wasi'a wa tub alaina taubatan nasuha wa tub alayya taubatan nasuha ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asani wa daraji afata ya jiratal alamin ya uhilal jud diwal karomi ya uhilal jud diwal karomi Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Hadirin ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Tadi simkuring sumping ka bumi pangrasa Abah, pangrasa naros yang cecep sarang Pak Bupati sur abdi diwaler bah pami abdi sumping anjeunna teh sumping pami anjeunna nu sumping abdi henteu kumargi bagi-bagi tugas ayeuna nuju ka Bandung abdi bagian ka Al Hidayah ka Bandung ngalereskeun rumah kontrakan di Exmen Jalan Exmen pangarsa Pak Haji Oleh Kuningan kangonon rumah kontrakan kanggo masyarakat urang Tasik bilih aya kulawargina nu teu damang dirawat di Hasan Sadikin kulawargana teu aya kanggo ngenong. Akhirna pemerintah Kabupaten Tasik nu disebatkeun pengurus kabupaten teh cenah bupati jeung wakil bupati kanggo ngaladangan masyarakatna nu kamampuan ayeuna tiasa dilaksanakeun langsung mah dilaksanakeun kanggo naon karena seueur anu request yang haji urang kidul urang Cikalong urang Mekarsari aya nu teu damang sumping ka Hasan Sadikin di ditu gular goler di masjid teu aya pangenongan tadinten kamari neme diresmikeun ku Pak Bupati janten Pak Bupati bagian kabat abdi bagian ka dieu pangersa Abah eta walranana nu kadua neme abdi nemage bade calik tos ka kuping palih kiwa jalan butut cenah kusim kuring diwaler sim kuring ge boga rarasaan sanes rumah da sim kuring ge normal tapi sim kuring kantos nuju Jayaroh 2015 ka Tanah Suci reng sehajian amang katoib sabada tim masjid emut karena sejarah Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun pasti santri Cibantar ngartos makna doa itu da sanes walereun tapi gaweaneun da masyarakat teu peryogi ku jawaban butuhna ku pelaksanaan
Simkuring mau ngawaler tungguan medina waktu nama ada pasti dari can waktu nama moal segala rupa ge siga itu diajar hikam masih laras gitu lamun teu percaya gitu berarti can lulus jadi santri Abah sagala rupa ge kejadian dina waktuna tapi eta mah bahasa Abah bahasa simkuring santri Abah ieu teh kun parum sakapung kinten-kinten waleranana kieu sanes akon-akon sur bahasa urang paseh halo ieu mah hapunten sanes akon-akon tapi bade ngadongengkeun saayana percaya syukur teu percaya ge teu naon-naon kahiji simkuring sareng Pak Ade insyaallah dengan atau tanpa diwartosan ayeuna mah da kauninga insyaallah sanes karaos ku simkuring tapi kaos media teh seueur jadi soca panangan sampean seueur zaman kiwari mah simkuring dilantik 26 April 2020 hiji berarti kirang langkung 5 sasih langkung samingon lah ti kaping 2 genep ayeuna tos kaping 2 Pak Haji Oleh langkung uninga anjeunana koordinator Badan Anggaran Provinsi setiap anggaran itu bahasana T-1 satahun samemehna jadi anggaran 2020 hiji diketokna 2020 leres kitu Pak Haji Oleh sanes akon-akon ieu mah pasti di desa ge sami diketok 2020 hiji teh di tahun 2020 ibarat dongeng jamaah haji di Mekarsari dipimpin Haji Inyuh sumping ka Bandara Soekarno-Hatta ari pesawatna geus hiber 4 jam samemehna ibaratna gitu APBD geus diketok simkuring kakarek datang di bulan kaopat ieu sanes akon-akon apan cenah Pak Ade ge bareto bupati sama mehnu ayeuna pada saat pilkada saur aturan wajib cuti sanes kedah cuti wajib cuti digentos ku PJ leres kitu aja oleh PJ bupati PJ itu pelaksana atau penjabat bupati karena nuju kampanye saat itu abdi sumping ka dieu sasarangan-sareng Kang Iip sumping diapet kusim kuring ditoong mana ieu jalan jang kalemur teu ningalian heula kana batur nu mana jang kalemur halo ditingali tina APBD jalan kalemur teh mung aya salopa Haji Oleh 8 miliar simpuring teh ieu ciwatin kalapa genep nu dina tungtung memeh jembatan ieu teu aya ieu cayur Neglasari teu aya ieu
Tawang Cikaung Cibongas teu aya. Da pasti teu kudu diobrokeun da katalar. Simkuring ngedongeng ka Pak Bupati. Pak Bu, hapunten nya jalur ieu mah mun aya nyuhunkeun ku sasaha ieu mah babul kuring. Ulah diganggu. Nu ayeuna kumaha ki Adi? Dan nu ayeuna tos tangtos teu aya. Tapi nu taun enjing mah wajib cenah Pak Bu. Dieu mah urusanana simkuring pisan. Tapi kan ngadongeng April tanggal 20 genep teh kanggo penyusunan 2022. Mantak nu dina medsos Kang Haji Ismail teh suka rame keun we Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Heup da teu kudu di komenan mana Haji Ismail. Jadi sanes akon-akon dieu nya. Karena memang kitu prosesna tahun ieu kanggo tahun enjing, tahun ayeuna saur tahun kamari. Kunaon cenah teu acan antosan dina waktos. Tos begitu beneran. Gitu. Sanes naon da simkuring mah resep di komenan teh loba nu mantuan. Berarti Haji Cecep ngobrolkeun dina penyusunan pembahasan anggaran hayang jalan eta teh lain bohong. Sabab bener geuning loba nu mantuan tah Sigorowo. Jadi resep simkuring mah dibantuan teh. Mun bisa masing terus. Eta teh mantuan simkuring. Bener bahwa masyarakat teh butuh jalan. Alhamdulillah. Nu kadua tadi simkuring nyambung karena cariosan pimpinan DPRD sebat simkuring. Jawa Barat teh 27 kabupaten kota. Simkuring rakor sareng presiden ngalangkungan Pidkot. Nu kadua rakor sareng Pak Kiai Ma'ruf Amin Wapres ngalangkungan Pidkot, video conference Zoom. Tasik diapresiasi pertama level 2 se-Jawa Barat. Leres kita baca oleh. Waduh reusna simkuring. Sabab naon pangningalikeun salami kamari PPKM Tasik mah teu pernah aya masjid ditutup. Sok pamalirankeun. Di kota Tasik mah Idul Adha, Idul Fitri tutup. Kabupaten mana? Di Abah di dieu simkuring hadir lempeng we. Padahal simkuring teh wakil ketua gugus tugas kabupaten. Teu nyontoan cenah. Tapi simkuring pangreueusna sabada Tasik uninga level 2. Persis pakat sareng tadi nu didugikeun ku pangarsa Kang Haji Oleh. Bade naon deui dalih tah kecuali doa-doa para ulama. Doa-doa muslimin muslimat dan mun ngukur kana syariat mah ieu nu di masker sabaraha urang leresnya eta teh da lain ayeuna hungkul ti bareto ieu teh leres Pak Haji Oleh ieu teh kikieuana teh sanes ayeuna ti bareto we level-levelan lalempeng we da teu diwartosan ke simkuring ge terang aya nu hajat teu pernah dibubarkeun mana sok di Tasik aya teh nu jiga di kota Tasik kamari diponis di pengadilan aya teh tapi simkuring disangka Pak Wakil eta tuh cenah masa begitu 5 juta cikuring teh taros heula Tasik mana ulah sok waka nyangka bari teu jelas masalahna Allahumma hdi dewa. Sok pangningalikeun. Jadi tugas simkuring sebagai wakil ketua pengurus Kabupaten Tasik kira-kira mah sederhanana lah jika di pasantren gitu. Alhamdulillah ngabangun hari ini seueur keneh nu teu acan leres.
tapi pangningalikeun wilayah Tasik Kabupaten anu aya berbenturan sareng kultur Tasik sebagai kota santri pangmilariankeun mun aya simkuring tanggung jawab. Masjid teu ditutup, Idul Adha Idul Fitri berjalan, Jumatan berjalan, malah simkuring aya nu langkung reueus sabada tadi yakin karena doa-doa jalmi-jalmi nu saroleh. Tadi Kang Haji oleh sakedap dijebatkeun 22 Oktober hari santri. Pak Presiden oleh-olehnya Haji oleh soleh Perpres tentang dana abadi pesantren. Cik simkuring memang ieu teh kudu tos janten deklarasi tingkat nasional. Sabab naon? Sabab teu aya manajemen atau sistem apapun di Indonesia tadi diwaler ku Kang Haji oleh nu mampu bertahan karena wabah Covid-19. Mall tutup, penerbangan tanggal sekian Kang Haji oleh tutup, naik kena kereta api kudu di swab, hotel menurun, pariwisata ditutup, sakola tinggawitan kampus pendidikan tinggi dugi ka TK pikon kolotna lieur kudu meuli paket eta teh kudu syukuran ka ajengan ngurus budakna ge geus riweuh anggot ajengan ngurus loba. Ternyata sistem pendidikan anu bisa bertahan mana nu terungkad. Sakola rungkad, hotel rungkad, pasar rungkad, nanti pesantren yang mampu bertahan bisa terus berjalan. Aya pesantren tutup, berarti sistem pendidikan yang mampu bertahan dengan serangan Covid-19 adalah sistem pendidikan yang ada di pesantren. Jadi ujian ini ayeuna sakedap di 22 Oktober maka bukan hanya sekedar apresiasi atas pengakuan dari pemerintah, tapi lebih pada sistem ini harus diadopsi oleh semua sektor pendidikan. IPR tak Kang Haji oleh ke di Jawa Barat. Simkuring nuju ngadorong kemarin sumping waktos wisuda Cipasung. Aya hadir Pak Wamen, Pak Kiai Jainud Tauhid. Kiai simkuring urang kidul hoyong gaduh Man Ice. Man Ice itu Madrasah Aliyah Negeri Insan Cendekia mun SMA amat Taruna Nusantara hoyong di kidul. Kunaon hoyong di kidul? Karena IPM di kidul teh pendidikannya masih rendah. IPM teh indeks pembangunan manusia. Kunaon kudah di kidul sanes karena simkuring urang kidul, karena urang kidul salami ieu seueur ngantunkeun lemur urban ka kota, sehingga dampak seueur urban itu palih kidul agak kurang bergerak dibanding wilayah Jawa Barat yang lain. Contoh kira-kira usia lulusan SMA sederajat pangetangkeun sabaraha jalmi nu bertahan calik di kidul. Rata-rata ka kota. Pada saat usia remaja disebut usia produktif urban angkat ka kota, maka nu sesa cicing di lemur tinggal usia tengah cungaget ka hareup. Usia sudah mulai menurun, tidak produktif. Nu geus bapak-bapak jiga akang ya. Karena produktifnya ke kota, dampaknya
daerah Tasik Selatan, di antara beberapa kabupaten yang ada di selatan itu Tasik Selatan agak jauh tertinggal dibanding wilayah-wilayah yang lain. Leres ayeuna simkuring yang haji oleh dikersakeun teh lahirna ti balik kidul. Ayeuna dinuju di pepancenan tugas hakikatna ku Allah. Syariatna ku masyarakat Tasikmalaya. Sehingga alhamdulillah kamari dua wengi kapengker paripurna penetapan persetujuan bersama antara Bupati dan DPRD untuk pembentukan daerah otonom baru Tasik Selatan. Seiring sareng Perpres 81 bahwa Presiden untuk mendorong percepatan wilayah Rebana dan Jabar Selatan. Rebana itu Majalengka dan sekitarnya, Tasik Jabar Selatan itu Pangandaran, Tasik Kabupaten, Garut, Cianjur, Sukabumi. Neme 2 mingguan kapangker itu keluar Perpresnya. Nah, kunaon kusim kuring diperyogi didugikeun. Punten sim kuring teh mun dina maraton kabagian pelari terakhir RPJP namina. RPJP itu rencana pembangunan jangka panjang. Waktosna 20 tahun. Ti iraha tadi nyambung carosan Abah, ti wangkid tahiyat. Abdi kan kapungur nu ngajajabna. Patatang nu mayar balongna. Jadi ayeuna mancen wakil bupati teh jigana berkah ngajajab patatang ka dieu teh. 2005 Tatang Hidayat. Visinya religius Islami salami 20 tahun dugi ka 2020 genep. 10 tahun punten 5 tahun ku Patatang 2000 genep 2011. Ku PAUU 2011 2016. Teras kamari majang nuka 2 2018 2020 pilkada ini. Kantun 5 kilo deui terakhir berarti tinggawitan 2021 dugi ka 2020 genep. Jadi ibarat dina maraton masim kuring teh kedah lumpat panglecengna pangtungtungna. Sabab naon? Sabab bayangkeun PR Patatang, PR nu can kawal ku PAUU ditumpukeun ditungtung di bagian kuring. Mantak kalah boga wakil bupati urang kidul jalan kene. Memang kuring teh kakaraksa barapoe. PR nu bareto ditumpukeun kabeh jiol ke sim kuring. Jadi kedah terang jujutan itu. Jadi nu ayeuna teh memang lanjutan tina 15 tahun kapengker. Contoh ya contoh. Ku abdi didugikeun. Nuju berikhtiar sim kuring teh samingon ieu ku kurilingan. Jalan kabupaten nu gaduh ayeuna ti ngawitan Mangkubumi ka Singaparna itu tuh jalan provinsi taras ke Jole. Sanes jalan kabupaten. Da kabupaten mah saleresna teu acan gaduh jalan di damel kunyalira ke arah Singaparna. Targetna kedaya jalan lingkar. Lingkarna teh tingawitan Cikuni, lebet pada Kembang, lebet Lewisari, lebet Cigalontang, kaluarna teh ti Eor Kejaksaan. Lingkar selatan Eor, lebet Tanjung Jaya, Mangunreja, lebet Tanjung Jaya, lebet Sukarame, lebet ka Cikunir. Di etang pembebasan tanah mun kedah eta di kawitan tahun ieu ngabebaskeun tanahna teh 245 miliar. Kakarak meuli taneuh. Dina RPJP nu tadi ti zaman 2005 dugi ka 2020 genep eta teh kedah kajawab. Bayangkeun haji lieur kuring
boro-boro jangan bangun jangan mayar taneuh lagi wanita teke ieu bahasa urang bahasa moal matak tah eta teh jang jalan lingkar hungkul encan ngadongeng ieu ka panca tengah encan matak lamun di eta dinyakeun jigana ngeusan kanu lain moal kabagi karena beak duitna kadinya hungkul nu kadua ieu nu teu rasional tapi kudu kajawab da janji RPJP itu dokumen perda. Kedah aya rumah sakit 5 yang melayani 1,8 juta jiwa rakyat Kabupaten Tasik. Ti mimiti utara Pangtungtuk dugi ka Pang wetana Karangjaya. Pang kulona Bojong Gambir dugi ka Pang kidulna yeuh Mekarsari. Ayeuna teh tina 5 kakarak aya hiji SMC. Bayangkeun 15 tahun kur nyieun hiji kuring dibere ayeuna 5 tahun kudu nyieun 4. Geus lieur di wae haji. Cik sim kuring teh mending mun ayeuna periode Pak Ade Cecep teh 5 tahun pas. Pilkada deui 2024. Berarti ayeuna 22, 23, 24, 2 tahun deui. Kudu ngajawab rumah sakit 4, kudu ngajawab jalan lingkar ngabebaskeun tanah 245 miliar. Anggot mun diomongkeun kurang lemur di beuki ka cida. Ieu mah lain curhat. Cik sim kuring eta nu kamari teh hareula cik atuh dicicil. Ulah ditumpuk di akhir pan kuring jadi lieur ieu. Mata kamari teh haji oleh ieu mah nguriling kuring teh kasih ka karanungal neangan taneuh jang calon rumah sakit nguriling ka Ciawi neangan taneuh paling henteu can ngabangun ge atuh minimal nyiapkeun lahana gitu kamari ningali di ka Cikatomas rungsing kuring teh eta ningali rumah sakit Cikatomas aya sugan teh sisi jalan ngelok jalan nanti kur 3 meter gitu tuh terangkan kakara kamari sim kuring mah bulan kemari lah bulan Agustus kayak iya teh kieu nyeun pembebasan lahan teh jaba lain sisi jalan jaba di Cikatomas deket Kalmur Wabub beuki goreng di wae kuring teh padahal eta teh meunang tahun bareto periode batur keneh lain periode urang ayeuna teh cicing mangkrak dibere duit 18 miliar kasrap 11 miliar ji sumping sim kuring ka puskesmas deket polsek ditinggali teh teu anggeus di wae dibere 8 miliar kur kasrap 4 miliar meakeun duit wae teu bisaeun anggot neangan mantak sim kuring tamah rungsing deui ningali lapang Cikatomas eta terek nyieun taman atawa nyieun kolam koi kalau nyieun balong jaher jaher gesit juga nama jadi lamun dina medsos amek-amekan sim kuring leuwih amek-amekan sabab koordinator pengawasan itu wakil bupati pas ningali pagawean anu araya kararieu kabeh. Ya Allah ya Rahman cinta kamari mah zaman di DPRD ji jeung Haji Oleh orang teh gampang nyarekannya gorowo ka eksekutif ayeuna kuring bagian dicararekan cicing we ieu mah teu ngadongeng basa-basi kira-kira ayeuna teh kitu maka cik sim kuring naon atuh cenah make daek tadi ngadongeng jeung Haji Oleh ji mun isuk Tasik Selatan jadi DOB geus haji mau ulah ka Kemur teruskeun ka ditu DPR RI bagian kuring we ngurus lemur mah kunaon cenah haji lieur cenah saresna da guyon kene urusan Haji Oleh nganggo Saudi Airlines sim kuring Garuda Indonesia ya eta mah pesawat unggul beda tujuanna akur mustaqbil Ka'bah gitu ya Haj. Nah sehingga karena itu
ka para muslimin muslimat tu hadir. Doakeun simkuring Pak Bupati, Kang Haji Oleh, sadaya ayeuna salarasna sami nuju berikhtiar dalam segala keterbatasan. Provinsi tadi Kang Haji Oleh ngadugikeun minus 7 triliun. Dek teu minus kumaha? Hotel tutup, pariwisata tutup. Urang Panca Tengah nu tadina osok mayar pajak motor ge ayeuna matara. Ditambah loba motorna sabulahan deui. Rada terang sehingga karena itu sanes berarti harus berhenti berharap. Malah simkuring bantos kusadaya jamaah abah nu aya di mana-mana. Ayeuna menjelang injury time waktu tos Oktober pekerjaan kantun 60 dinten. Tugas wakil bupati koordinator pengawasan nu dicacana ku simkuring inspektorat teu di denge inspektorat ku simkuring kamari diajak Pak Kajari bantuan kuring bisi aya pelaksana nu teu amanah sok bagian Pak Kajari cenah. Sabab naon? Sabab ayeuna punten menjelang akhir tahun waktu-tos zaman menjelang usum ngiji, usum hujan, pada melan ayeuna seueur anu lelang ulang. Bayangkeun bade naon tah kualitas pan menjadi masalah. Maka bapak-bapak, ibu-ibu nu hadir bantos simkuring supados kontraktor itu pekerjaannya harus sebagus-bagusnya. Karena pada saat pekerjaan awon nurugal sanes simkuring. Nurugal adalah masyarakat. Karena pembangunan itu bersumber dari uang rakyat. Simkuring mah pengurus. Nah, ayeuna alhamdulillah pernah dina acara reuni alumni. Berarti simkuring katamihan soca sareng panangan teh ku alumni. Mun aya kontraktor nuju ngabangun adukna dicampuran letak foto kirimkeun ka simkuring. Moal asa-asa asli. Bisi keur masang loneng usaha gancang hayang tereh beres juga bener liket dicampuran taneuh beureum. Bisi aya nu kitu segera foto tepikeun ka kuring. Dina Facebook dan naon pasti ku simkuring ditingali. Sanes naon-naon kanggo kasayan Kabupaten Tasikmalaya. Sakitu anu tiasa dipihatur sakeuleudih hapunten anu kasuhun dugikeun ka sadaya warga salam silaturahim ti simkuring sakali atas nami pemerintah Kabupaten Tasikmalaya kaitan ti payun kantos nyarios pangaosan di Masjid Agung dugi kadangat ayeuna sementawis simkuring teh sanes teu hoyong ngawartosan karena teu acan digelar pangaosan secara massal itu bilih dianggap ongko cenah aya aturan tapi wakil bupati nyontoan. Jadi antos sabada lungsur deui level 2. Ayeuna Tasik teh naik di level 3. Kunaon cenah naik level 3 sanes aya nu terkoreksi positif. Ya didugikeun ya mumpung penak. Kamari laporan ti gugus tugas kunaon naik ka level 3 mumpung aya ti pimpinan DPRD. Pertama aya nu positif. Nu kadua aya nu meninggal. Ternyata di Kuriling nu positif teh sanes di Tasik. Tapi di luar Tasik. Tapi datanya sesuai dengan NIK. Aya anu di Bali, aya anu di Jakarta, aya anu di Jogja, kusabab KTP na Tasik include datana asup ka Tasik. Hiji, nu kadua vaksinasi di Tasik teh masih rendah, masih di bawah 25%.
kunaon dasim kuring ge urang kidul lah cenah alim sieun bareto mah Pak alim-alim nuju melimpah vaksinnya ayeuna geus mulai saladar siga teh seueur nu hoyong ngantri vaksin hese kamari bade ngayakeun vaksinasi di Ciawi ngantri dikirim di Jawa Barat 10.000 dibagikeun ka unggal kecamatan 200 gitu. Ayeuna tos ngawitan sesah datos biasa hukum alam pada saat tos seueur nu hoyong vaksina nu terbatas aya kapungkur nuju melimpah jalmina alalim ayeuna di kabupaten sanes ge sami tos seueur nu haladar haroyong akhirnya berebut sehingga karena itu ayeuna mawang ikhtiar we nu tadi amanat Kang Haji oleh sepakat prokesna sing langkung ketat utamina prokes teh kanggo santri Cibantar mah babul toharohna laksanakeun ilmu mah tos nyampak di para kiai para ajengan kitu nu tiasa didugikeun hapunten anu kasuhun wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngahaturkeun seunuhun laksa ketika bingahan sakitu pisaur anu jelas ejes jentre itulah angin gembira yang membahagiakan hati kita semua. Semoga doa kita mengiringi beliau di dalam perjuangan terutama di Tasikmalaya sebelah selatan. Apapun dia yang cita-citakan terlaksana manfaat untuk kita bersama. Sataacana pangaosan inti temu alumni di kawitan nguningakeun rehna sodakoh ti sadana nu katampi ku panitia 11.454.100 rupiah. Alhamdulillah aya peningkatanana, mudah-mudahan telamide tiasa digunakan oge mayar sametan. Margina tidak ada satu pesantren yang mulus daripada hutang biasa hutang mah, karena dina zakat oge aya bagianana keur hutang mah biasa. Kiai anu maju sok gede hutangna. Anu salajengna pangaosan terakhir pembacaan ayat suci Al-Quran ka Kori Nasional pangersa Bapak Kiai Jengkos Koswara waktu sareng kahormatan mangga sa luas-luasna.